alam dunia beki keeng loba jalma nu malaweng nu doraka beki anteng kana ibadah temayeng. Maut kaula adalah sebagai tanda geus deket kiamat hiji. Nomor kedua, sumapatu Baitul Muqaddas dibuka na Baitul Muqaddas geus ayeuna dibuka lebar-lebar. Yahudi tidak akan tunduk sampai kiamat. Bahkan menjadi huru-hara di berbagai negara adalah Yahudi. Namun kurang dibacaan tafsir, dibacaan hadis seperti etalah. Tetapi Baitul Muqaddas bakal dibuka. Nah, kunjungan manusia di berbagai negara bakal datang ke Baitul Maqdis untuk melihat mana Bethlehem, untuk melihat mana Kangjeng Nabi Ibrahim, untuk melihat mana itu batu dan lain-lain sebagainya. Dibuka geus. Sedahsyat apapun Israel perang tetap Aqsa dibuka sebab aya masukan. Dua, geus berarti geus tere kiamat datang. Nomor katilu summa mautan yakhudhu fikum kasyasil ghanam. Dua kematian, satu mati tidak diurus oleh negara, masyarakat lelempangan kamana meni henteu diurus ku negara, nu diurus saja pajak-pajak nada ngajerit masyarakat percis okos kitu paehna embe. Kumaha paehna embe? Jadi bangke diantep dipiceun, manusia bakal hargaan seperti kitu. Maut eta jeung maut anu biasa. Geus terjadi ku hari dengan 100 rupiah terbunuh nyawa geus hargaan. Dengan parkiran doang, butuh parkiran doang ribut paeh masa non hargaan. Geus puguh main racun-racunan antara kalangan atas nyawa seperti nanaona. Geus juada pada geus hargaan nyawa. Geus tiga eta keur carita aman-aman, keur carita peperangan urang digali di Baghdad. Orok ditembak bae awewe tembak nyawa seperti bangkai. Naon gitu embe gitu kene kamari di Rohiyah, gitu kene di Syria, Yaman, sarua bae geus deukeut berarti ka kiamat. Tilu nomor kaopat summa istifadatul mal hatta yutarrajul bi'ata dinar yadhillu sakhitan. Kemudian ke bakal ambalaya harta. Kuari ge geus lain lalagaan harta teh dibandingkeun jeung kula keur leutik makan harare saja hayang ngadahar bandeng satahun sakali. Uari mah santri ngadahar lauk asin geus embungeun. Geus embungeun nya ge kudu jeung sape bae. Eta kan masalahna santri mah masyarakat terhina sadunya. Terendah sadunya tapi daharna kuari masyaallah karim. Lamun teu jeung botan moal daekeun. Malah keur bantak ngondang ngariung ka santri sae. Aduh, lauk asin. Oh, moal aing makan ditu geus. Pimpinan si eta tah mah. Maksudna ieu hamba layak engke komo setelah Mahdi. Ya Allah ya Rabb, setelah Mahdi bakal aya samangka dibelah dua, didahar ku sakecamatan teu seep. Ku subur-suburna. Ku subur-suburna sadesa teu seep. Terus dikerokan ditaekeun ka luhur di tihangan. Mencara di tihangan mah eta teh bisa jadi kosenayan, bisa pake ngiuhan ku subur-suburna. Kuari mah samangka teh masih laleutik keneh. Karena geldeg-geldeg di Jawa, di Kronjo mah tetep petot keneh bae. Petot di Kronjo mah lantaran teknis-teknis cenah. Tapi di Jawa mah rada deres, ada geledeg-geledean. Geus akhir zaman, ya Allah ya Rabb. Nah, sebab fitnatun la yabqa baitun minal arab illa dakhalatu. Kemudian fitnah anu henteu aya hiji imah ti negeri Arab kecuali kaasupan khususna di Arab, umumna di saantero negara. Eueuh fitnah anu henteu asup ka imah, wabeh kuari mah daratang ka imah fitnah.
fitnah radio, fitnah TV, fitnah HP, fitnah berbagai fitnah ala barat kuari. Masya Allah kuari mah pakaian budak awewe bae geus lepis di keuretan deui barolong mending bolong tangan sakadar dibitis mah dihareup lebah eta tolol jasa. Masya Allah isi negara geus jadi kos kieu fitnah aduh geus puguh make rok mini baheula mah hanya di bandara urang aya nganterkeun jamaah haji deuleu awewe make rok mini turun ti Amerika turun ti Eropa atuh kuari mah dihareupeun imah urang orang-orang naik angkot yang geus upat-ipet bae rok mini. Masya Allah kari aju urang nandelekeun nyana pandai jameureunnan beda jeung nu di imah mah hideung imah rada putih-putihan we mangpang meungpeung tolol jasa. Terus urang kacitra ka ditu ya Allah ngagebegan jagong buuk beureum sabelah anting gede sabelah. Masya Allah anu meuli nagi pudoli jeung Haji Pendi pantolol eta antaranya ada bagian nagog didinya tuh komunus segen iya diajak ku yana aduh Gusti Allah ini kumaha lah hiji pitan nu teu asup ka hiji imah gua be hararasup geus fitnah naon bae ge baheula mah urang boga anak cicing di jero kamar teh bunga lantaran meureunnanan maca kitab minimalnya ada tentrem cicing di jero kamar kuari mah ulah tentrem deuleu anak cicing di kamar we ek tilu kujadan BF starolol ja deuk kumaha terus si hararade permainan budak di jero kamar 24 jam keluar langsung pepencahan bae. Wow, pepedangan langsung des induk dake ceget sia naonan nurutan dina TV deuk wae leuwih gede pengaruh eta batan pengaruh pendidikan agama eta ti budak eta aduh geus ka ditu dong oh baheula mah mobilan urang kan kursi dong ngeng cicing bae ngeng cicing bae kumaha make remote budak neuleuh dina game wah aya emakna tabrakeun ka mana aya bapana tabrak sia naonan kajeun bae meuli deui ja emak we naon duit emak naon emak ditabrak-tabrakeun ku budak tabrak-tabrakeun tah ieu hiji fitnah ti leutik teh geus pada kos kara itu encan ke ka ditu ka hareup nu budak leutik ayeuna anu geus terkontaminasi ku permainan kos kitu ku fitnah engke 10 tahun 20 tahun ka hareup deuk kumaha ieu mah urang bari terasa tentrem santai ieu pendidikan di zaman urang kamari alif jabar a be jabar ba aba te berjabar ta jabar satasa be jabar bata jabar tabata mim jabar mata majar mata sejarah ieu ajar sia bata mata sia eta urut baheula urang bagus ke eta ieu geus para rakyat teh coba geus karari para bedang ya set budak nu ayeuna naik ka luhur urang geus arareueur pikir secara filosofi teh seperti eta fitnah geus puguh ayeuna pertokoan mall dan lain sebagainya ini percis ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa terakhir perdamaian antara aranjeun jeung antara Banil Asfar anu Banil Asbar sangat biadab luar biasa mencaci maki terhadap mukminin eueuh bae boga pemikiran hayang melurusan sanajan nyana nyieun perkumpulan tetap untuk memojokkan mendiskreditkan muslimin iraha bae jeung kapan saja terus bae dibentuklah kumanehanana satu lembaga, dibentuklah satu organisasi, dibentuklah satu konstitusi, tapi tetap jang nyidrakeun, jang ngahinakeun, jang nyudutkeun muslimin terus. Kemudian engke manehanana nyieun berbagai kelompok-kelompok organisasi di berbagai negara sehingga nyana aya dina kesatuan
di bawah bendera 80 bendera, satu bendera bakalna 12.000. Sedangkan ayat 80 bendera ieu kabeh jang nyudutkeun muslimin, tidak berdaya engke negara Islam berikut muslimina dengan perkumpulan jelema-jelema nu biadab seperti eta. Kuari geus terjadi baheula nyeun PBB eta teh jang Perserikatan Bangsa-Bangsa, keluhan berbagai negara teh usul kadinya. Tetapi orang geus merasakeun usulan-usulan Islam teu pernah ditolerir. Iyalah sabaraha puluh bendera eta. Urang nyieun ku ari Asia Afrika tetep bae ku ari napas Asia Afrika zaman baheula bagus, zaman ku ari tetep bae tidak ditolerir. Kemudian urang kabeureuk ku ari kadieu kitu nyieun kitu Asia Tenggara. Asia Tenggara fungsina keur zaman Pak Harto marada deureuss, tapi saat ieu henteu kumaha. Kejadian-kejadian anu kuari perlu ditopang nu sifatna internasional. Nu aya PBB tapi urang teu berdaya. Sebab naon? Memang tujuanna ge jang ngakakalakeun Islam. Terus disisit habis sehingga tidak berdaya. Dicoba kuari kekuatan Baghdad lantaran dahsyat jasa. Sebab seluruh dunia Islam mengarah ke Baghdad, bombardir apapun alasanna, tentang biologi dan lain sebagainya, no penting bom. Seperti eta ayana tinggal Iran geus ditingker-tingker terus bae. Terus Suriah lantaran dirinya negara aulia Allah, negara kewalian. Tapak walian bombardir di Suriah. Yaman tetap negara kewalian, aya beberapa nabi di Yaman, bom geus puguh Khalifah Utsmaniyah Turki hancur. Kemudian terus kuari diintai terus Uzbekistan kitu keneh terus. Andai kata Taliban anu berjibaku kapan saja di mana saja nyana terus berjuang tanpa ngabogaan negara. Wallahu alam kuari. Kurang-kurang membaca situasi aya naon si eta kok Taliban kikituanan teh deuleu Indonesia tanpa jana. Urang geus kumaha meureun poso. Kemudian di India tampanyana geus kumaha. Kashmir urang sakanyaho urang Kashmir teh wah terus-terusan turun Taliban ka ditu. Kuari Rohingya nu berdaya jajol ti Taliban jeung aing sia kajen kumaha. Oh terus Taliban mah di mana bae aya huru-hara nyana datang aku mah wallahu a'lam meureun hiber atuh Haji Pedi ge dibere ari teh jampe hiber bah barang datang ka Kalimantan anu nembak bae ieu mah ririwana ieu mah wayang aduh iyalah coba ayo masyaallah kari nah di Indonesia titik-titik kan geus kajauhan ku polisi teroris tapi kan teu disebkeun ku negara aya naon sebab aya produksi di jerona saat dibutuhkeun tetep bae kudu make eta dia disararieun ja urang. Nah ieu aya negara semacam kitu kewalahan Amerika teh cacak-cacak Amerika geus eueuh orang Taliban geus ongkang-ongkang di dunia. Tetapi orang Taliban bakal sekarang itu jasa. Saya diciptakan oleh Allah titik untuk perang. Lahir anaknya lalaki didik untuk perang. Lahir dididik untuk perang. Tidak ada selain perang. Nyana coba. Lamun eta deuk kumaha kuat. Masya Allah aya keneh jelema nu kos sekarang itu. Urang mah pan ngadege perang ge lain deuk hayang ka mana ngungsinya. Ieu kuari urang lamun perang ka mana ngungsi. Jadi urang mah deuk maju dengan ngungsi. Lantaran itu pernah dididik tapi jana Masya Allah siap perang baik surga menang luhur Islam al-Islamu ya'lu wala yu'lal Islam luhur ulah sok diluluhuran dengan perang Islam luhur Taliban Masya Allah karim daratan ka urang ge sareng urang Taliban deuleu urang Indonesia ada res bae dia naon dia ngares bae udang itu dia di Taliban aya kamodelan tuh kumaha kamodelan kapal Amerika serian orang Taliban mah udah
Waing cek urang mah. Itu ku aing ribut jangan jeung nyana. Maksudna ribut teh lain ribut perebut. Hayo aku aing mah. Gas ku sia maneh. Ya set make jepretan. Set. Oleng ka apa? Kieu bari jangan teu ditayang-tayangkeun ka urang model kos kitu. Teu ditayang-tayangkeun. Turun tentara Amerika. Minggir maneh. Urang Taliban. Minggir. Kakarak ge 10-an. 40 sabelah aing. Sabelah ieu 40. Iya pan pelor geus loba jasa di dieu pelor. Di soka ieu. Datang ke bengkel ge ceurik beakeun pelor. Di hareupan orang Amerika mah kitu. Loba nu arasup Islam. Urang Amerika sebabnya nama teu gabunuh ketika geus diasupkeun ka kelek. Zikir. Zikir sieun. La ilaha illallah lepaskeun. Aduh, kunaon sia eta bau cekeun. Taliban. Daya di negara teh aya nu model kos kitu. Teu memperhatikan urusan pakaiannya mah. Hiji-hiji bae balik ge di naon kitu di poe make deui nu eta. Ieu na ge udang-udang sadaek nanyana. Sadaek nanya geus sepuku potongan nya war geus bebuku mancrita ka mana naonna ka mana brek beres geus kuari hirupna di guha di naon kitu ku leuweung-leuweung ieu lah di Indonesia di dunia teh aya modal kos kararitu di Indonesia lo baru dididik di Taliban teh wow asal huru-hara terjadi di Indonesia pulang cenah pulang geus maneh heula ka ditu kayak geus beres gitu beres aing bara di kadang aing datang ka ditu aya sejarahna kan urang As Samarqandi di urang teh Naksabandi ari eta wali sangat ya kapan Naksabandi berarti urang Naksabandi Uzbekistan nah Uzbekistan Afghanistan ka dieu eta Taliban ngarendeng di Uzbekistan ya Afghanistan nah di dieu dididik jelema teh dihandapun batu mimiti titah ngadahar korma dong sapoe hiji cai ngan salegut doang lamun teu kuat kampiling sia can ge perang urang mah kamari titah puasa bae ge oh sakitu dahar loba ngap-ngapan dibere 2 jam depan itu hiji korma nah iyalah aya nu dididik seperti itu dah ieu keur carita aya perdamaian antara kaum muslimin jeung kaum kufar. Kaum kufar selalu mendiskreditkan, memojokkan muslim. Nyana bakal membangun kekuatan terus bakal aya 80 bendera, satu bendera 12.000. Nah, kali 80 dina harti eta kinayah kana kuatna kafirin di berbagai negara. Eropa, Amerika, Australia, Asia geus dihijikeun ku Amerika. Sigana nyana bangun api lain jeung bangsana padahal ngahiji terjadilah multi urang di Islam Turki Yaman dan lain-lain sebagainya teu pernah aya persatuan ketika urang deuk persatu nyana ngakalakeun ulah Mesir acak-acakan salilana Arab acak-acakan salilana terus persatuan iyalah ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadaqa Rasulullah maha benar Kangjeng Rasulullah yang telah menjelaskan bahwa nanti di akhir zaman sudah dekat kiamat akan ada perdamaian perkumpulan kalangan manehanana terus untuk memojokkan kaum muslimin untuk pernah aya damai ketika aya perdamaian seperti PBB tetap aya sebuah nama ketika aya perdamaian ketika aya Asia Tenggara sakikituna bae dan lain-lain sebagainya urang makin terpojok bahkan urang di Indonesia bagaimana Islam jadi tamu urang terasa urang namu di negara urang sorangan ketika urang berbicara agama nu mayoritas Islam urang tetap dikakalakan bila perlu dibunuh berarti urang benar-benar tamu di negara urang sorangan ialah sadaqa Rasulullah maha benar Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan selesainya dakwah berarti Kangjeng tidak akan lama lagi terlihat di atas bumi secara mata kasat walaupun Kangjeng mah teu maot
Kangjeng teh hihiberan hadir. Di mana nu maulidan, di mana nu pengajian, di mana Hadir atuh Kangjeng Nabi. boro-boro Kangjeng atuh wali ge bisa hadir. Masya Allah. Cenah kan kula mah teu pernah kapanggih jeung wali. Atuh babari hayang kapanggih mah hiji ceuli kudu dicocokan. Mata kudu dipeureman, dibengker. Sungut kudu dipakean kadieu naon kara-karana lakban. Leungeun kudu diborgo. Suku dirantai. Tah lamun geus kitu karek kapanggih minimal jeung juri geula. Ke karek jeung ahli. Atuh ai ceuli teu pernah dicocokan mata teu pernah ditutupan mah atuh moal kapanggih jeung wali. Cok diradatang ka imah ke neangan cocok-cocokan ku urang. Ieu rantai geus kurang. Cek pamajikan ka barang tas balik ngaji kok jadi derantai ka. Emang kurang titah ku kiai ai. Siapa salah tafsir. Titah dicocokan edahan yeun cocok karet gede. Gering jaga jeung hukum. Cocok da cocok nafsu. Teh Ki Zaid teh 4 bulan di Australia. Ki Khalid anu boga barang malah Zaidin di dieu Zaid nu boga hartana Zaid nu malingna tarolah Ki Khalid ngaku kanu berwajib tanpa didahului ku dakwaan bahwa nyana teh maling harta Ki Zaid nu Ki Zaid da keur eueuh ayeuna aya di Australia kakarak ge 2 bulan sedengkeun 4 bulan nyana biasana balik masih 2 bulan kan. Dengan pengakuan Ki Zaid apakah langsung dihukumi baik? Ieu masalah. Walau aqarra lamun ngaku Khalid bila dawan tanpa didakwa terdahulu mengakui annahu saroko bahwa dirinya maling mala Zaidin al-Ghaib harta Ki Zaid nu keur di Australia, apakah langsung dihukumi? Lam yuqta fil hal, ulah waka dihukuman sehingga dipotong leungeunna hari taul. Kumaha tuh? Tahan Ki Zaid tebui, baik tahanan dalam maupun tahanan luar selama 2 bulan. Tahanan luar, awas hati-hati Zaid, kamu tidak boleh nyaba. Apa itu nyaba, Pak? Nyaba tuh pergi kamu. Jangan pakai nyaba atuh hakim mah keceletot gua. Hakim parah hakim. Gadungan nih mah hakim. Kamu tidak boleh bepergian keluar nagreg. Oh kalau di sini boleh, boleh. Nggak boleh ke Tasik luar nagreg mah, ke Garut itu luar nagreg. Kalau ke Singapura mah ajak saya ajak hakim, Pak hakim blon ya. Tidak boleh, ya. Pokoknya kamu harus tinggal di dalam negeri. Iya Pak. Atau di Bui. Bal yuntazaru huduruhu fil asah. Tungguan kehadiran Ki Zaid. Masya Allah. Ulawaka. Bisa kos kitu pan jelas maling. Jelas maling nama. Nah atuh make jeung ditunggu sampai datang. Sahanunya barang anu dipaling teh hakikat nama horeng ternyata nu Khalid. Tuh kan pikih ngaranna ge. Atau sahanunya barang anu dipaling teh ternyata endek dibikeun ku Ki Zaid da ka Ki Khalid. Sahanunya begitu Ki Khalid datang dibejaan bahwa harta anjeun emas 5 kilo aya nu maling ku Ki Khalid. Zaid
termasuk mobil anu di garasi teh ya ieu dipaling ku Kiolid aja Olid kumaha kuari geus potong dihukum Masya Allah cek Ki Zaid pugu eta mah harta emang geus dipasingkeun jangnyana coba deh kumaha hayu atau kieu iya tuh kunaon dipotong lain tungguan kula heula emang kunaon apan eta teh harta teh susuratan nama nu nyana Masya Allah tadi mantang temenang gegeraan dihukumi tetap kudu dihadirkan heula Ki Zaidna sebab pengakuan baru sebelah pihak yang kedua belum menyatakan bahwa benar-benar dipaling lamun nyana nyokot yakne Khalid maling ternyata horenganan hakikat nama maling nu nyana apa teu kudu dipotong atau emang dek dibikeun ka nyana kan teu kudu dipotong Masya Allah atau dek diwakaf dipaling ku Khalid sebenarnya teh emang eta geus diwakafkeun ieu ka nyana ngan can dibikeun tuh kan lain masalah mal mandak bal yuntazaru huduruhu fil asah ulah wa kagegeraan di hukuman tungguan kehadiran Ki Zaid Masya Allah hiji awakarra atawa ngaku Ki Zaid bahwa dirina maksa amata goibin kamat Ki Zaid anu gaib ngaku bahwa nyana ngazinahan amatna Zaid boga amat teh wanita belian wanita bisa dijual belikeun nu tadina gonimah tina peperangan tinggal cerita eueuh kuari mah hakikatna Zaid boga amat ngaran Sarwiti didele-dele kiku Khalid teh Sarwiti amat ge Masya Allah menarik amat ieu budak pasti ieu keturunanna keturunan ningrat didele ulesna rada lemes kedua kulitna bangun herang ieu mah bangsa lain urang Rawakidang bangun lain sebab di Rawakidang sepatan Paku Haji awewe teh ai kaluhurna mah bagus ka handap sebab ahli mopok galung beda atuh nomor suku nage sendalna 55 apa terealus baheula bari papagon urang ditu Garbung nah jadi Ki Khalid teh deuleu amat teh tertarik waduh mantep oge ngan asal diajak senyum ngabalieun asal diajak seri teu merean ieu budak teu bogoheun beureun gae gitu kan nyana ge boga rarasaan kan urang ge gawe boga rarasaan lamun bangun senyum percaya diri bogoheun ka jeung Haji Pendi liwat awe seri pasti bogo lain bogo gilaeun kolot-kolot loba laga cak awe Masya Allah nyada geus PDW pajar bogo kira-kira teh geus kolot gitu atawa barang suraseri wah pasti bogo heuni pede ditanya daekeun mangkaning Masya Allah riem-riem beungeut diajak ka imahna ipra ka kuburan oh kuntianak pantes atuh bogo dibok pega ka bau kuntianak jajana ge kuntianak lalakina ieu tah ieu Ki Khalid barang neuleuh sikap Sarwiti seperti kitu teh mulai setan datang yajri majrodam siapa lalaki cek setan ulah sok eleha
geus kerdaekeunana eta mah pinang artina sesama manusia lain jenis mah biasa keur carita teu bogoheun atuh sia malalaki alah perkosa kuari memeuli obat ambalaya ekstasi loba ndek dibunuh wae ku sia setan ngaranna ge nganu bagus mah ulah kitu geus bae bawa karuyuk ku sia langsung geus perkosa cak pikiran bawa karuyuk emang kotok ih siapa sok boga pikiran gitu perkosa mah teu di mana bae yang penting mah hasil maqasid setan sial bisa biasa ya Allah lantaran setan mah terus bae pantang mundur setan mah pantang mundur terus bae ngagodana ya otomatis as magrib batur ka masjid nyana ka kebon atuh kan unung batur keur ka marasid atuh magrib mah masyaallah saha-saha ge biasana jabat ai magrib mah biasa ka masjid saware tani saware ka masjid kitu keneh nu dicicing di imah mah alhamdulillah ka masjid lolobana baheula kuari mah masjid ya Allah ya karim geus disayomkeun masjid kuari di dampuran can kaburu ya bapak ke masjid disayomkeun ku masjid kunyana geus lah ke bapak mah ke bae ka masjidna geus kolot geus pensiun kuari mah moal wakah heulana cak masjid ku baledeg sia masjid ge ngomong masjid ge emang gua gitu teu ngomong atuh ngomong masjid ge kadenge teu kadenge ge ku urang ku ahli Allah mah masjid kadenge urang liwat teh di gerowan pas ini salat dulu mau kemana ngomong masjid mun kadenge ku urang ngarumpuyuk urang masya Allah ieu ka dieu salat heula engke ge salat teu ka mana ge sebab urang geus tenang teu boga kabeungbeurang ih hayu urang ka surga masjid ngomong kitu wah ujianana mobil di jalan ge tiga ku pas motor apa Ki Zaid kurang sia Zaid ditinggalkeun motor ka masjid aing kok sia mah berani-berani so bodoh saya nu hayang kempes kana paingan tahun kolot polisi dek nangkep ge dibikin ku aing kawari tangkap ku polisi mana surat-surat enggak ada Pak SIM enggak punya ini harus tilang jangan ditilang buat bapak aja ya teu daekeun teh polisi emang motor naon sia Vespa tahun 60 paingan atuh sia polisi ge sieun atuh pajar keramat tah mah ya Allah polisi udah budak ngorai itu Vespa tahun 60 wah bisa-bisa kasurupan polisi. Dah ya kesimpulanana mah Khalid teh ngazinahan amat yakni sarwiti milik Ki Zaid ai Ki Zaid eueuh keur kaus tadi kakarak ge 2 bulan deui taya kumaha tah ai tadi mapan maling harta Ki Zaid nyana ngaku meme didakwa tetep ulah waka dipotong leungeunna ulah waka dihukuman lantaran sahnyaho begitu Zaid datang orang harta teh milik Ki Khalid atawa memang dek dibikeun ka Ki Khalid nah eta kan ulah waka dipotong na kuari ngazinahan beda jeung maling ai tadi bapak besi ieu teh nu harta nu Ki Khalid atawa emang ieu mah dek dibikeun atawa dek diridokeun ku Ki Zaid lah kajen dah ridho bae kan bebas nah kuari mah ngazinahan tungguan apa ulah Ki Zaidna ulah berbeda sih atuh beda tadi mah urusanana maling harta ai kuari mah maling bobogaan lain ya tuh dompet kulit buatan Garut jeung dompet nu nempel di papalangkakan tuh lain deui beda hukum dompet si dompet tapi lain deui nah ieu kumaha ieu tetep
ketika Ki Khalid ngaku bahwa nyana telah menggagahi seorang wanita amat milik Zaid yang Zaidnya sedang ada di Australia, maka segera dihukumi. Ya, mun Zaid mun Khalid encan pernah kawin dihad, lamun Khalid geus pernah kawin berarti kudu dirajam hukuman. C pancena sarwitina milik Zaid, Zaidna ge kan eueuh atuh deuk naon nungguan Zaid pan lantaran Zaid sajadan ditungguan, andai kata kuki Zaid diridokeun atuh kan eueuh hak karidokeun sebab teu bisa diridokeun atawa teu diridokeun tambah urusan anak, urusan kepribadian, maling, dompet, papalangkakan lain deui. Sanajan diridokeun tetep haram. Tetep haram atawa ku sarwitina ridho. Pak, udah enggak usah diranjam, Pak. Emang kenapa? Saya mau sodakoh aja. Misalkan mah jadi sodakohkeun gitu aju halal. Atuh lamun disodakohkeun halal mah boh atuh urang neangan pisodakoheun. Teu bisa. Teu bisa teh bisa disodakohkeun kok situ. Cek jaga sarwiti teh kula mah geus atuh karunya kaki Zaid cenah geus ulah lantaran kula mah ridho jasa. Geus cenah ridho biridho beh. Ridho biridho. Atawa caki Zaid na eta milik kula geus dipaksa kitu mah geus kula mah ridho bae teu bisa sanajan dibikeun sarwitina ku Ki Zaid los ari geus digagahi mah geus dipaksa mah diperkosa los dan sia sanajan dibikeun tetep urusanana hukum zina mah teu bisa diridokeun teu bisa disodakokeun teu bisa dimanggakeun tetep bae had beda masalah. Ya Allah, aya ge Abu Nawas cicing bae di hareupeun kantor negara. Cek hakim teh jeung cek gubernur itu apa mana Abu Nawas ja. Coba datangan. Abu Nawas. Aya naon di istirahat. Kok istirahat di DPR? Iya, waduh, meragukan ya. Sebab kamari ge nu demo teu meunang ka DPR. Iya, besi aya implik-implik. Henteu kula mah cuma istirahat, kan kantor DPR milik rakyat. Beuh, pinter Abu Nawas. Seserian Abu Nawas. Henteu maksudna ieu istirahat di dieu kunaon? Kula alhamdulillah ya Rabbil Alamin, Masya Allah bunga anu luar biasa. Emang bunga kunaon? Begal kula leungit. Begal leungit. Hajapan seri bersyukur ka Gusti Allah begal kula leungit. Emang kunaon? Hadena henteu keur ditumpakan jakna. Jadi kula bunga. Lamun ditumpakan makan leungit teh jeung kula-kulana jakna teh. Mantap kula bersyukur hadena keur teu ditumpakan. Jadi kula ya kuari salamet mun cacak-cacak kula keur nempak begal atuh jeung kulana leungit cak. Bingung teh DPR. Jadi kieu cenah ieu pikiraneun urang ieu. Kumaha teh cenah. Jadi nyana mah bersyukur seserian. Jadi begal leungit teh ya lantaran nyana keur eueuh di luhur jadi seserian. Nah, etalah seorang manusia nu hebat. Dipikir tak kudu gubernur jeung ku hakim teh. Ku ente ge can kapikir kan? Dasar otak dasa jengkal. Pikiran geus PR tah mah geus PR tah. PR ke minggu hareup ditanya saurang-saurang nu bisa jawab diadukeun jeung kebo hiji. Aduh, itu lain sama ya teman. Masya Allah, kayak bakal seserian sorangan. Lamun kaharti mah, berak belum mantak kurang ayeuna carita kitab teu kaharti mantak teu seuri, teu senyum. Carita dongeng teu seuri lantaran teu kaharti. Lamun kaharti mah ieu ge negara kuari, lamun kaharti mah urang ge seserian atau greget. Greget ieu teh. Naon sababna kok jadi kos kieu, naon sababna kok jadi kos kieu. Urang teh lantaran teu paham naon sebabna FPI mah bergerak dengan dahsyat, HTI
Muhammadiyah naon sebabna NU leha-leha bae bahkan membackup urang teu paham. Ketika urang paham pasti urang teh oh bahkan ku penyanyi mah panjang oh karena geus ngarti urang teu paham. Adapun engke setelah ngarti mungkin orang oh iya atau benci ya kan orang can paham ya kudaon iya ya setelah orang paham kakara kuari di negara Indonesia apakah aman ente apakah sinergis ente masyarakat jeung pemerintah teh kuari berlawanan pemerintah di jero pertahanan dia berlawanan dijadikan perang jadi tetapi moal insyaallah moal. Sebab naon di Indonesia aya dua kerajaan, kerajaan zahir dan kerajaan batin. Kerajaan batin telah memberikan sen kepada orang-orang tertentu, tidak harus ada huru-hara saat ini. Tetapi sama-sama kita lihat. Emang kunaon? Dipertanyakan ku ahli-ahli wirid, ahli-ahli Allah. Padahal ieu teh lamun endek diberantas kebatilan anu sangat batil leuwih ti batil masih kena ti batil teh ya hayang ka batil bebeneran teh masih 5 kilo kena parah ya berat mah berat batil lain lalagan tetapi cek kerajaan batin jangan lebih berat ada huru-hara dibanding dengan memberantas kebatilan. Lantas kami sebagai umat muslimin dalam rangka memberantas kebatilan yang dahsyat bagaimana? Aya nu bogana Allah serahkeun ka Allah. Kita lihat nanti mungkin sebulan, 2 bulan, 3 bulan dan selanjutnya apa yang terjadi. Tapi kan urang sieun. Naon nu bakal terjadi? Wallahu a'lam. Eta mah geus diserahkeun ka nu bogana we teu beunang, sakali teu beunang. Kos kitulah di Indonesia. Sebab di Kulon Gunung Karang aya kerajaan, di Cirebon Gunung Seremai kerajaan, di Garut Gunung Papandayan kerajaan, Sukabumi Gunung Caringin kerajaan, di Lombok aya gunung luhur kerajaan. Setiap gunung aya kerajaan-kerajaan. Apakah kerajaan eta cara ricik atuh henteu? Ialah Indonesia berbeda jeung negara-negara lain. Nah, kita diserahkan ka nu bogana. Wallahu alam deu kumaha cak nu bogana. Cuman orang harus hati-hati. Mawas diri ngaji urang ngaji nu ka Mekah anu endek boga kegiatan-kegiatan dalam kegiatan orang selalu mendekatkan diri ka Gusti Allah. Besi Allah engke menghukumi nu bogana kan teh nya deuk kumaha-kumahana. Harus waspada sigana untuk berangkat encan aya izin dipaksakeun cilaka secara zahir aya hitung-hitunganna secara zahir aya hitung-hitunganna ngan wal wakad itu secara zahir Indonesia begini begitu begini pembinanya begini begitu yang bergerak begini begitu organisasi ada dihitung sekarang ada NU ada HTI ada Huruj ada FPI dan organisasi-organisasi lain. Nah iya kan diperhitungkan secara zahir kaitung sebenarnya mah bangsa Indonesia aya sabaraha nu kafir aya sabaraha kemudian organisasi aya sabaraha mutlak apa tidak ikut ke NU mutlak apa tidak ke FPI dan kita kahitung kemudian partai kaitung kekuatan partai Golkar PDI dan lain sebagainya sabaraha di bawah teh solid apa henteu emang teu kahitung atuh kahitung ya kecil geus kitu tetapi lain eta wangsit. Nu paling sulit adalah urang ngabogaan kerajaan-kerajaan nu baheula pernah dibombardir ku wali-wali sangat. Kerajaan-kerajaan tersebut teh kapan loba nu arasuk Islam. Arwah-arwahna masih keneh main. Mandak loba nu araneh di Indonesia mah aya raja teh bisa hees. Geus pake obat tidur gitu deh bisa hees. Menteri gitu keneh asal nakal bae awas. Tidak menutup kemungkinan sahabat anak kiai, anak raja, anak sahabat. Iyalah di Indonesia mantak di istana aya 2 larangan. Belah dieu jeung belah dieu.
dilarang teman untuk dilangkahi, untuk dimacam-macam. Emang kiai osok ka ditu cenah ka istana ulah loba omong teh. Saya besok ka nanyakeun ka aing atuh aing sia-sia. Henteu cenah ajak-ajak bener naonan ngajak sia atuh ka ditu. Sia mah diajak hayang berkat. Aing mah puyeng asal hayang berkat bae ka istana aku, ka istanana kudu diberkatan bae. Ieu teu beres, anu mantep mah asup ka istana tanpa aya undangan zahir, di jerona musyawarah, ada siapa di sana, kemudian ulah hayang berkat. Ieu mah panuar rentul di dieu mah berkat mah. Ka mana ieu leungeun aing? Eta teh beres. Tah, badak berterima kasih cak Abu Nawas, alhamdulillah. Masya Allah begal aing diparing hadena keur teu ditumpakan, mun ditumpakan ieu leungit jeung aing-aingna tah geus mulai tarada karti tah. Saya ke tarada karti. Lamun leungit teh jeung aing-aingna teu cilaka. Tah, encan cenah kieu can kaharti. Atuh. Puyeng aing ngahartikeunana. Seperti eta. Insyaallah urang ngadoa mudah-mudahan negara urang aman. Kiai-kiai bis dibere bentang mata hatena, pemerintah mudah-mudahan dibere berbalik, polisi jeung abri mudah-mudahan bersatu demi untuk kedaulatan bangsa. Walaupun terus secara zahir mah kebatilan-kebatilan teh teu katahan, tetapi ujung-ujungna sementara ieu titah dirasrahkeun ka nu boga. Urang tetap berpikir upaya secara urang baik. Wallahu a'lam ke ujung-ujung nama. Ieu bahkan beda karak ge saminggu 2 minggu kitu, seminggu 2 minggu kieu. Sementara seperti eta tunggu mungkin sabulan, 2 bulan, 3 bulan, wallahu a'lam. Kos kitulah teu meunang sambarang. Ketika Pak Harto di demo langsung melengsarkan diri di Mesir kene mangga baik sebab teu sembarangan. Ketika Gus Dur lebih awal geus leuwih nyaho Gus Dur geus dibejaan bisa dipertahankan sangat bisa, tapi lain eta tuh di Indonesia ya unik sebab naon untuk datang ke Indonesia teh lain sakadar RRC, lain sakadar Amerika, lain sakadar Belanda, lain sakadar Jerman, tetapi lain sekadar Arab. Wih, Indonesia mah pohara. Pohara tah nu mantak. Urang daripada engke acak-acakan lebih baik mengkerucut, memperbaiki diri sementara. Coba kaharep dah wallahu a'lam. Kos kitulah di Indonesia. Guys, bandingan urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, putusan Allah nu nyaho bakal kumaha teu nyaho. Apakah bakal dibere angin? Naudzubillah. Apakah bakal dibere banjir? Naudzubillah. Apakah dibere gempa? Naudzubillah min dzalik. Apakah seuneu? Naudzubillah. Apakah aktor-aktorna dibere garing ku Allah? Naudzubillah. Serahkeun ka nu bogaana. Masya Allah. Nah, kula ge lain cakula. Cak saha kiai? Lain cakula. Aya kiai nu ngomong. Siapa justru marah baik ke aing. Waktu marah tuh lanang tenang, tenang sih. Yang sulit yang menentukan kapan harus apa dan kapan harus sudah, kapan harus perang dan kapan harus berhenti, kapan harus demo dan kapan harus selesai. Nu nentukeun eta nu hese ge lain berangkat. Ieulah tokoh-tokoh gaib di urang masih solid para aulia Allah ningalikeun sebab Kangjeng diutus rahmatan lil alamin. Begitu pula para aulia Allah ningali ka Kangjeng sebagai rahmat nyadage untuk menyelamatkan bangsa jeung umat kumaha carana. Tapi lamun geus wayah derna atuh derna. Der bae KBG jeung kuariga nu boga hutang gede mah hayang perang cenah atau nu dicarekan bae ku pamajikanana ai mah mending perang cenah. Ku pamajikan dicarekan nyandung teu meunang pan eta mah dahsyat mah tuh. Koh pamajikan nyarekan bae nyandung teu meunang usaha kudu bae. Deuk bae coba ayo. Atuh cekna mending perang ieu mah.
jatuh perang negara gini nongol perang mah eta mah lalu ngomong aya kuari jelema ge awalahu akrahalahu amata akrahmata ghaibin alladzina huda filha jelema maksa ngazinahan sarwiti Zaid sementara Zaid nataya sarwiti diperkosa nyana langsung lapor mengakui bahwa nyana pelaku zinahna tetep bae teu kudu nungguan datang ki Zaid harita keneh ngaku kemudian di kitu telusuri keabsahanana setelah memang benar dari pengakuan-pengakuan manehanana maka segera hukumi sebab eta mah teu bisa diridokeun jeung teu bisa diikhlaskeun teu bisa boh lamun dompet awewe diikhlas-ikhlaskeun masyaallah geus pokona mah jelema nareang anu ikhlas kobok wari usim SMS waduh ambalaya tuh wari saring ikhlas cek mukhlisina lahuddin udah teu bisa wa tasbutu bi syahadati rajulain wallah